Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil jabbaril qahharil ghaffaris sattar. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil mahsyar, amma ba'du. Ya ayyuhal muslimun rahimakumullah, usikum jami'an wa nafsi bi taqwallah wa ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma wa atina hikmah. Allahumma barik lana fi majlisin hada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa tahassana bil 'izzati wal jabarut wa tasamna bi rabbil mulki wal malakut isribana wa 'anil muslimin hadal bala wal waba wal fitan wal amrad wal ta'un wal qarana ma la yasribuhu ghayruh. Taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim. Ala hadhihi niyati al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Berkahna ya pangasan, mudah-mudahan ditedaraman dinamakan ku Allah Subhanahu wa taala penyewat lahiriah batiniahna. Bil khusus benda doa sedayana kanggo pun anak ditedamang oge sadayana munteuh biasa disebatan hiji-hijina. Mudah-mudahan lebih penyawat dicabut ku Allah digentos ku kesehatan wa afiatan jasadan zahiran wa batinan. Amin ya rabbal alamin. Bisa diteta berdoa ke Allah Subhanahu wa taala kanggo kaum muslimin dina negara ayeuna terjangkit wabah virus corona. Mudah-mudahan cing kalidamangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala bagi kaum muslimin anu pupusna kulantaran wabah virus Covid-19. Mudah-mudahan yang dicatat sebagai syahid. Amin ya rabbal alamin. Bisa diteta berdoa ke Allah Subhanahu wa taala kanggo sadayana pamaksadan anu mana terlintas di pikiran emutan benak ibu bapa santriwan santriwati sadayana. Allah mengingat nanggepi kahoyong sadayana. Mudah-mudahan jika dina ijabahna Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan usahana kurang lancar dilancarkeun, bisnisna terhambat dilancarkeun deui, anu mana rezekina sukar cing dimudahkeun, rezekina sakedik cing diseueurkeun, rezekina kotor cing dibersihkeun, rezekina tebih cing dicatetkeun. Mudah-mudahan Allah mabarik ka urang sadayana rezeki nu berkah, nu halalan thayyibah, nu luas kanggo bakal ibadah ka mantenna. Amin ya rabbal alamin. Oke, ngadoa dina ieu waktu Allah Subhanahu wa taala jadi Fatimah di antawis jamaah aya nu teh nikah meninggal nikah. Mudah-mudahan sing dibapari jodoh terbaik ku Allah. Nutus nikah teh can gaduh putra gaduh putra. Mudah-mudahan sing dibapari amanah buah hati soleh-solehah. Nutus gaduh putra can soleh-solehah yang disoleh-solehakeun. Carogena teh can soleh yang disolehkeun, bojona teh can solehah yang disolehakeun. Ibu ramah hidup barudak teh acan soleh-solehan yang disoleh-solehakeun sadayana sehingga mudah-mudahan rumah tangga orang jadi wujuh sakinah mawaddah warahmah hasanatan fid dunya wal akhirah, sehingga biasa ngajantankeun kendaraan orang menuju sawarga dunia oge sawarga akhirat. Amin ya rabbal alamin. Oge saudara-saudara doa ke Allah Subhanahu wa taala khusus kanggo ieu Ma'hadut Tarbiyatul Islamiyah Pondok Pesantren Miftahul Hidayah di mana setahap demi setahap, selangkah demi selangkah, setingkat demi setingkat perkembangan alhamdulillah alawan inayah Allah biasa terus bergerak. Mudah-mudahan sadayana biasa berkontribusi baik anu berkorban ku tenaga nanggelingan makmurkeun ku maliyah harta dan yang sajadina. Mudah-mudahan semakin berkembang tepat-tepat pesantren jadi agung gabayuna terkecuali jantan mesin pencetak jalur-jalur soleh-solehah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihati al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Ibu bapak rahimakumullah, ngabandungan zaman kiwari jalmi tos seueur nu sadar kana pentingna pendidikan Islam, sehingga sakedik nu janten sepuhna ngasantrenkeun putrana oge ngagiringkeun para putrana ka pangaosan. Oge dilebetkeun ke sakola-sakola nu berbasis tarbiyatul islamiyah. Kalayan tujuan nu sami para sepuh hoyong gaduh para putra nu biasa dicetak janten ulama ulah amilin, kata Nabi sakirang-kirangna dijanten jalmi anu soleh nu tiasa ngabakti ka ibu ramana. Kusabab kasadaran eta atau saradar sadayana kana pentingna pendidikan Islam, alhamdulillah kiwari lahir para ustad di rahim-rahim pesantren, oge di lumbung-lumbung pengajian di sekolah-sekolah Islamiyah. Upami kapungkur karaos urang ibu bapak, majelis ka majelis karasa anggangna, masjid ka masjid, tajuk ka tajuk teh karasa tepi kapungkur mah. Oge kulantaran penerangan teu acan merata nya, begitupun jalan teu acan lecir siga ayeuna, baheula mah becek mah leueur mah jeung sajabina. Ngaji oge teu acan caang model ieu, kitu teh make patroma, kudunan minyak tanah yang seterusna. Akhirna karaos urang sadayana perjuangan baheula. Tapi ayeuna ku Allah dibere kemudahan sehingga meratalah para ustad hadir di kampung-kampung, komplek-komplek, di wilayah-wilayah khususnya di wilayah urang, sehingga surah lagi jalmi kapungkur kulantaran kapungkur mah teu acan merata ustad, teu acan merata majelis, teu acan merata masjid, teu acan merata pengajian. Jalmi kapungkur seueur anu kirang kasentuh ku dakwah jeung pangaosan. Ku jarak nu tebih atuh Nabi teu aya ustad di wilayah nu ngaburukanana, sehingga model kitu kajantenanana. Janten abdi ngarasa maklum oge mabhum. Sehingga pilih badan bapak ibu nu dina deungeut ayeuna baca Quran can lancar dan seterusnya, mungkin dulu teu acan dongkap ustad ka wilayahna. Teu caket majelis di wilayahna, sehingga menjadi korban masyarakat. Nah, kiwari ya Allah maparin kemudahan ieu. Kukodrat iradatna sehingga hampir tiap wilayah kagungan ustad atau mukim, hampir tiap wilayah kagungan. Ayo kurang Bandungan di Sukamaju aya 3 pesantren lagi, anu awana alhamdulillah kebalobana aya Darussalam, itu aya Al-Ibtida Al-Qur'an Al-Barokah ka palintuna di masjid deui. Di dieu aya 3 Betul Hidayah Al-Barokah Al-Qur'an Al-Wabin. Di mana-mana geus carakeun majelisna para ustadna oge seueur. Itu ieu kemudahan ti Allah saudara-saudara. Kemudahan ti Allah kanggo urang umat di akhir zaman ieu tiasa ayeuna ngamulai oge ngalap manfaat. Hadirlah para ustad nu siap imaman, salat 5 waktuna, moal riweuh milarian ustad atau pasurung-surung sanu jadi imam. Ustad siap ngaburukanana, siap mulasaran pupusna, siap mimpin tahlil jeung sajabina. Allah ngajantenkeun ieu seueur majelis-majelis ilmu carakeun ti bumi urang masing-masing. Sehingga kacida lebarna ibu bapak oge rugel kacida saumpami kemudahan ieu teu dimanfaatkeun ku urang sadayana. Nah, maka dina ieu waktos abdi ngumajak ka sadayana, ayo urang hadiri majelis-majelis ilmu dimanapun nu carakeun ti bumi, oge masjid-masjidna urang makmurkeun. Sehingga ke di akhirat urang moal wirang di payunan Gusti Allah Maha Suci. Di poe kiamat teh kan ditakonani urang teh, umur urang dihisab, ate mana umur 30 tahun dipake naon wae. Sehat mana dibere, jag-jag mana dibere. Dibere hirup puluhan tahun tadi pakai naon, sehingga madep urang di poe kiamat ka payunan Allah Subhanahu wa taala. Wirang kacida nalika urang madep ka Allah dina kondisi buta huruf Al-Qur'an, teu apal bag-bagan salat, teu apal bag-bagan wudu, tayamum zakat, sabab jeung sabab kadabina. Kulantaran teu ngalap manfaat ku ayana majelis-majelis caket di bumi urang masing-masing. Teu acan terlambat, teu acan telat, maka teras moal bosen umajak ka sadayana, ayo urang sasarengan hadiri majelis-majelis ilmuna, makmurkeun masjid-masjidna kanggo ayeuna kendaraan urang menuju sawargana Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Maqalatul khamisatu an Ali radhiyallahu an karamallahu wajha. Inna min na'imid dunya yakfikal islamu ni'matan. Sanyana di antawis kanikmatan dunia teh yakfikal islamu ni'matan adalah dienterepkeun Islam kana hate urang masing-masing. Fa inna a'dhama ni'amillah al-Islam. Sanyana paling agung-agungna nikmat teh agama Islam ieu bapak rahimakumullah. Ieu pangagung-agungna ikhrajuhum min dhulumatil kufri ila nuril Islam. Allah ngaluarkeun urang tina kasesatan kana kasasaran kana cahaya Islam. Urang sok ngadoa dina surat Fatihah, ihdinas siratal mustaqim.
Ihdina ya Allah tunjukkeun ka abdi sadaya siratal mustaqim, jalan anu lurus. Tadi tafsiran ku Imam Jalalain, maksudna siratal mustaqim teh aya al-Islam. Maksudnya gitu. Jadi kurang minta jalan lurus teh adalah aya al-Islam. Oke, tinggal dina ayat saterasna. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sirata jalan alladzina jalma-jalma an'amta Gusti parantos maparin nikmat kata jalma-jalma 'alaihim kata jalma-jalma ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lain jalan jalma-jalma leuwih kabendung Gusti jeung lain jalan jalma-jalma sasar. Maknana dina tafsir jalma leuwih kabendung Allah teh adalah Yahudi. Makna dina tafsir jalma leuwih kabendung Allah sasar dina tafsir teh adalah Nasrani. Janten dina surat Fatihah eta hiji urang minta supaya dikeukeuhkeun iman urang supaya keukeuh dina Islam hatta wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dugi ka tepati-pati Allah nyabut yuswa urang kecuali nyandak Islam. Tuluy dina ayat nu saterasna terakhir ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Urang minta ka Allah supaya henteu disasarkeun saperti sasarna Yahudi jeung Nasrani. Jawab eta kumaha teh amin kabulkeun sareng ya Allah. Eta amin mun bareng antawis makmum jeung imam maka langsung diijabah. Maka kudu bareng tong baheula. Nah, maka di kalangan qaul ayeuna Imam Syafi'i oge mazhab Syafi'iyah sadayana sepakat supaya bareng samemeh amin ngucapkeun Rabbik firli wali walidayya amin. Coba kita latihan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bareng kan gitu. Ya mau kadang boro-boro imam kerek dol geus amin. Balik imam kerek goiri geus amin teh heula aya gitu. Nah. Maka eta nu diawasna. Nah, Ibu Bapak rahimakumullah. Eta nu kahiji, saur sadina kali. Pang-agung-agungna nikmat ka diri urang teh adalah Islam, iman Islam ieu. Saterasna wa inna minasyukri yakfika ta'ah. Pang alus-alusna oge pang gede-gedena orang katungkul ya sebaik-baik kesibukan gitu maksudnya adalah sibuk dina taat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sibuk dina taat ka Allah eta pang alus-alusna sibuk. Kumaha atuh ngakalanana kanggo abdi anu sibuk dina damal jeung sajabina eta damal teh dinilai jihad nalika niatna leres di Bapak. Bapak angkat di bumi kepada melan jadi jihad eta. Bahkan ibu di bumi cicing ngan saukur mengurus imah kawit sapuna ngepelna ngumbah wadana nyeuseuna ngurus urang kalina nyiapkeun pakaian salaki jeung sajabina eta pun dina jihad ku Allah Subhanahu wa taala nalika niatna satu saja libtigo ibadatillah nalika niatna semata mencari ridho Allah Subhanahu wa taala maka dibawa enjoy gitu kan kadang capek dina damal dibawa enjoy karena Allah insyaallah dibawa tenang, dibawa nyaman, dibawa khusyuk, capek bisa hilang eta keikhlasan. Bisa modal kitu teh keikhlasan teh Bapak. Begitupun ibu di bumi, capek gariweuh, eta bisa ical nalika orientasi urang kan hiji, nyata penilaian terbaik di Allah Subhanahu wa taala. Tapi begitu urang minta penilaian ti batur, ti jelema ti makhluk, bakal capek da anu muji teh. Contoh lain contoh. Ibu terus nyetrika sabrek-abrek, nyusuh sabrek-abrek, ngumbah wadah sabrek-abrek, imah diberesan, salaki damal, pulang damal, sugan muji, sugan kumaha. Henteu ka ibu teh sama sekali, capek hati Bu. Capek hati pasti. Nah, kulantaran itu tujuan orang lain pangalam jelema. Tatabina semata mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Apakah mau ditilai itu ada sesuatu Allah? Ditilai itu. Apakah mau ditilai itu rumah wadah Allah? Ditilai luar biasa itu. Mampu keneh sehat kena jak-jak kena kurang kalau akan mau pembantu terkecuali orang memang geus kabadanan gitu. Nah, eta gitu. Ibu bapak begitu pun para bapak ya. Di pada malam terang nu jadi wajah bapak. Bagaimana capekna orang di dunia bangunan gitu nu nembok nu ngaduk. Karasa abi pernah ngasaan eta ngaduk. Wah, capekna luar biasa dengan jadi laden teh. Kata Nabi udah mal di pabrikna, teu apal eta sapoe jemput urang kudu nantu, nu ngagulungan kain, anu ngatrokan panci jeung sajabina. Eta luar biasa, balik ka imah kalangkah nampi ayeuna performa bojor nu teu geus-geus acan gitu. Udah jada merah urang teh bawa duit hari teh. Luar biasa eta nyelekitna kana hate Bapak. Geus capek tiesuk jemput tapi dapetin jedor balik meunang nu kieu Pak. Yang ini dia yang dicerana begitu kan kejadianna. Nah begitu ayeuna urang fokusna kana penilaian jelema sama sekali eta bakal capek kana hate.
Tapi lamun urang fokusna lillahi ta'ala, insyaallah kacape urang betul-betul lelah urang menjadi lillah gitu. Bakal bernilai yang luar biasa di bagian Allah. Eta pondasina Ibu Bapak. Yang kasibukan terbaik adalah sibuk dina taat ke Allah Subhanahu wa taala. Begitupun hidup barudak santri. Namun anjeun mah sibukkeun diri dina menuntut ilmu, sibukkeun diri dina sakoran baik, ayeuna dina kondisi libur kieu ya, sekolah online ya teu naon-naon gitu. Sibukkeun diri dina hal eta. Begitupun dina ngaji dan seterusnya. Sibukkeun insyaallah lelah anjeun nalika lillah akan bernilai luar biasa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka tiluna wasiat Sayyidina Ali, wa inna minal ibrati ay al-ibrati yakfika al-mautu ibratan. Fa inal mauta akbarul mawaqif linnasi ajma'in. Sanyana pang alus-alus na nasihat, pang gede-gede na nasihat pikeun jelema, nu terbaik adalah nasihat maut. Eta bisa nyeun hati leuleung. Nalika menggebu-gebu urang teh Ibu Bapak kana tujuan cita-cita sagala hayangnya, imah nu can beres yang dibereskeun, motor nu rusak yang dibenerkeun, oke, hayang meuli mobil mah hayang meuli sagala cita-cita urang. Segala orang cita-cita, tapi begitu disentuh kullu nafsin dha'iqatul maut. Ya ayat terhadap jaminan esuk agen orang masih kena hirup gitu. Akhirnya Anda sudah sedang kabeh cita-cita, ingat kana maut mata ngaleuleuykeun kana hati masing-masing. Coba biar. Aksiru min dzikri hadimil lada. Kudu ngalobakeun urang eling tina maut. Eta maut teh adalah pemutus tina sakabeh kanikmatan dunia. Sebaik-baik nasihat adalah nasihat kematian. Nah, itu maksudna tajiat Ibu Bapak. Urang ayeuna iyadul mayit, ngalayat mayit, fungsina teh eta sebetulna mah eueur nyieun deuleuy hate. Gitu. Eueur nyieun hate urang ingat bahwa urang ge bakal terbujur kaku model kitu. Bakal dimandian, bakal diangkat ya awak dipeureut eta patuangan urang nepi kaluar ku kotor nu hina tah. Eta para ustad mah kudu bisa ngajaga aib. Entong anu comel bahaya tah. Soalnya bahaya dina awak urang teh. Gitu. Anu comel bahkan bahaya diomong-omong terus mah hideum nih hapur-hapur kok bahaya tah. Bahaya tah. Jadi kudu nu laras-laras bisa ngajaga kana aib si mayit. Mun geus kitu aya geus diibakan dipanggul ku sarerea kudu dikapanan. Dikapasan sawak-awak. Dipanggieunkeun ayeuna cungcatna, dipangdamelkeun sarungna, mun ibu dipangdamelkeun jubahna, dipangdamelkeun kerudungna. Nepi ka pangambung dipampetan ku kapas. Terus gitu dibungkus ku kain kapan 3 lapis, dugi ka 5 lapis ku istri. Ditalian ku 4 penjuru, hiji di luhur, 2 di tengah, anu hiji deui di ujung. Terus gitu diarak-arak ka masjid ku kalimah la ilaha illallah la ilaha illallah. Asup ka jero masjid ya urang terbujur kaku baheula mah urang menyolatkeun aya mah urang disalatkeun. Ya Allah ya Karim, geus kitu ayeuna tibalah waktuna ya. Nu nyarangan teh 3. Hiji maluhu harta, 2 ahluhu keluarga, 3 amaluhu. Nyarangan eta 3 ka pakuburan. Ternyata nu 2 mah balik deui, harta balik deui. Mobil nu pake nganter balik deui, motor nu pake nganter balik deui, bahkan pamajikan teu aya tilu dikubur jeung salakina. Balik deui kabehanana. Hartanya kitu teh. Terus kitu anu marengan ngan saukur hiji amaluhu, amalanna. Kadang jelas eta begitu dek naringgalkeun lengkah-lengkah suku di luhur Ibu Bapak. Dijelaskan itu di hadis gitu. Sehingga 7 lengkah berlalu jelema kabeh mulai datang munkar nakir. Sami meunat untung nate aya ustad nalkinan eta kadang ulah teh. Gitu. Ya mayit, ya ahlal qabr, ahli kubur he mayit. Ida ja'aka bila mana datang ka anjeun 2 malaikat eta munkar nakir. Tuluy mere pertanyaan ka anjeun. Gitu. Maka kudu dijawab ku anjeun kalawan hate keadaan anu kuat oge lisan fasih. Pertanyaan ka hiji man rabbuka saha pangeran anjeun. Dina riwayatna hiji pertanyaan tarikna kaya-kaya sora guludug teh. Pertanyaan teh. Sehingga kadang si jelema ngadamu kana pertanyaan malaikat jadi teu bisa ngajawab kulantaran suara guludugna eta menggelegar man rabbuka. Teu bisa ngajawab. Wa man nabiyuka teu bisa ngajawab. Wa ma imamuka teu bisa ngajawab. Teu bisa ngajawab eta 5 pertanyaan. Tibalah saatna siksaan kita nepi ka poe kiamat deureun-deureun. Eta teh karek siksaan level hiji. Dibangkitkeun aya siksaan level 2 dan seterusnya. Nauzubillah min dzalik. Jadi siksa kubur mah abi ngadamut di penjuru mah kaya-kaya siksana bangsat samemeh di penjara.
bangsa sampai di penjara yang kapanggih ditenggelan heula tah. Karena kita tugasnya gitu tah, nenggelan bangsa di alam barja. Ditenggelan. Bangkitkeun tangke di penjara nama di neraka. Jadi can beres eta. Geus mah ditenggelan ku malaikat ke di neraka apalagi. Jeung deui teu eureun-eureun ka poe kiamat. Eureun-eureun teh rineh-rineh teh Ramadan unggul. Itu teh Bapak rahimahullah. Nah, sehingga bagusna mah begitu urang ngalayat jenazah, ngalayat nu maot teh eta, nu aya dina emutan urang teh. Kadang-kadang kita ke Bandungan, carwek aja jelema teh gitu. Anjing susurion, kalau kecelakaan, nu maot teh carwek gitu. Nah, sakuduna mah aya nu ngantunkeun teh janten tambeh ka diri urang bahwa urang bakal kieu. Gitu. Apakah engke urang ngantunkeun bakal loba menyelatkeun urang? Apakah engke urang ngantunkeun bakal seperti jelema ieu? Ngantunkeun poe Jumaah dina kayaan taat, dina kayaan bersih. Da anu terang kan? Kudu dirasakeun dina maot teh nu kahiji waktuna terang waktuna duka iraha. Nu kadua tempatna teu apal urang dek maot di mana. Nu katilu kondisina terang urang dek maot dina nalika keur naon. Terang. Eta disebutkeun rahasia eta mah moal dibeja beaseun ka saha-saha. Gitu. Saya lain ka nabi jeung para wali. Oh, lain deui ka para nabi. Ngan keur urang nya gitu. Berarti kuncina urang istiqomah. Istiqomah mudawwamah dina amal soleh sehingga kabawa nanti. Gitu. Ibu bapak rahimahullah. Nah, saterasna maqala ka genep. Ieu mangrupikeun wasiati Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Kamin mustadrijin ari pirang-pirang jalma anu meunang istidraj binikmati kalawan nikmat alaihi eta tetep madorot ka manehna wa kamin maktunin jeung ari pirang-pirang jalma anu dipitnah bisanai kalawan pujian pangalem alaihi eta madorot ka dirina wa kamin magrurin jeung loba teh jalma anu katipu qalbuhu hatena fid dunya wa ghafilun al akhirah katipu hatena ku cinta dunia jeung poho kana akhirat. Saur Abdullah bin Mas'ud saur mantena loba jelema anu meunang istidraj. Istidraj teh panyungkun. Naon cirina ibu bapak eta istidraj? Makhdhudin qalilan dicokotna kanikmatan kaberkahan saalit-saalit. Jadi teu karasa dicanna saalit-saalit. Iksariha kalilah-kalilaan jadi karasa loba. Iksariha ane eta istidraj. Istidraj mah kieu cirina rezeki lancar, bisnis lancar, usaha lancar, warung payu tapi tara salat. Bisnis lancar, usaha lancar, warung payu, ngojek jalan, duit loba tapi tara puasa. Eta berarti patut dicurigai nikmat nu datang ke diri urang teh lain anugerah, lain rahmat, tapi istidraj. Bahaya eta. Panyumpun eta moal ngeunah. Ayeuna ibu dibere acis ku caroge kulantaran maksa we atuh pa yang eta pa yang kantong pa yang gamis pa yang eta segala kalobok sia enak Bu dibikeun jadi dibikeun tapi ku bahasa nu teu ngeunah. Itulah gambaran istidraj. Gambaran istidraj teh panyungkun gitu ti Allah. Maneh mah salat tara, zakat tara, puasa tara, meminta haban ka aing sia mah. Kalobok sia moal enak eta. Kan harta nu datang lain yang tenang, yang gelisah. Gitu. Naudzubillah tsumma naudzubillah min dzalik. Berintrospeksi we eta. Wa kamin mabtunin oke loba jalma nu kapitnah kulantaran bisana lobana pangalem ka dirina. Ibu bapak rahimakumullah disebut lagi fitnah ya. Pangalem pujian ka diri urang teh disebutna fitnah. Naon sih artina fitnah teh? Pujian. Jadi kedah waspada nalika jalma geus pada muji ka diri urang. Wah, rasanya si akang eta mah soleh, terganteng deh. Ursorana halus, rajin adana, rajin ka masjid. Wah, resep si eta mah kudu geulis deh. Rajin ngajina, berehanan sejamina. Oh, kada eta. Pangalem eta berbahaya. Berbahaya sehingga si jalma teu sadar bahwa dipolah lengkahkeun bisa ngalaksanakeun taat ku Allah. Makana kalimah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim bimakna la haula ay la tahulu anil maksiat illa bihaulillah wala quwata ay la quwata anil taati illa biquwatillah. Ibu rahimakumullah, makna la haula wala quwata illa billah teh teu aya daya urang keur ngalaksanakeun taat angin ku pitulung Allah. Wala quwata jeung teu aya kakiatan urang tina ninggalkeun maksiat angin ku kakiatan dipaparikeun ku Allah ka urang. Geus, terus kitu mah malah sombong urang. Gua ngarasa diri pang solehna, pang pageurna, pang istimewana, gitu pang mulyana, pang ustadna, moal ngarasa kitu pasti. Kulantaran sadaya lagi yang saukur paparin ti Allah titipan sadayana.
rasa-rasana orang nempo jelema ayeuna tukang parkir nyombongkeun kana titipan nu aya di parkiran siga nu gelo ketemu teh gitu. Mobil Fortuner asup, mobil lain. Kita selfie hareupeun mobil eta ditekan mau motor urang yang gawe wah moal enakeun gitu. Titipan eta. Alhamdulillah datang memboga Fortunerna dibawa. Kan ini mobil anjeun itu mah. Gitu. Jadi kayak gitu tah. Jelema nu nyombongkeun kana titipan ieu. Kayak gitu. Jelema nu sombong ku elmuna, nu sombong ku pangkat jabatan, harta jeung sajabina. Kayak gitu nyombongkeun kana titipan. Ada yang kadang-kadang urang mah begitu dicandak eta titipan, mulailah ngerasa kecewa gitu. Padahal hak Allah. Tek nyanak titipan eta maka selalu wanakum bisyai'in minal khauf wal ju'. Jelema muslim itu, mukmin itu tentu bakal diuji ku sababaraha. Hiji al-khauf, rasa kasieun, rasa khawatir dina kahirupan, eta pasti aya tetep. Pasti tetep aya pamodeko aya musibah corona ieu, jelema semakin keung gitu. Usahana mus mulai terlancar mana nu ngagojek, nu ngagrab ge pangaruh eta. Ya, nu damel di pabrik sami kitu bae. Jeung sajabina mulai kaganggu jeung aya khawatiran jeung kasieun gitu. Al-khauf, eta pasti bakal diuji jelema. Minal khaufi wal ju'. Jelema oge pernah dan pasti urang yang ngalaman kalaparan. Saatna teh aya beas bisa diimah gitu. Untung harima kana hal eta. Minal khaufi wal ju' wal anfus. Ditinggalkeun ku jelema-jelema anu nepi ka cinta ibu bapak. Ibu urang mah ngantunkeun. Tara siap eta pasti. Cara oge urang atanapi bojo urang, atanapi orang-orang nepi ka cinta urang, ngantunkeun urang. Tara siap eta. Saatna eta datang, lamun mangas ditancepkeun urang kasiapan, insyaallah bakal kuat gitu. Nah, lobana jelema nu akhirna teu nampi kana papasan di Allah teh kitu. Lantaran teu dipondasian ku ilmu jeung keimanan. Celetuk usahana atau nabi celetuk maot pamajikana jeung sajabina, bunuh diri we nuturkeun. Kajantenan ulah kitu kan seueur. Bahkan aya beritana kan di usum Covid-19 ieu di Indonesia kene bunuh diri gara-gara bisnisna hancur. Oke di Amerika mah dengan semula nu ngajarah eta pabrik Samsung dan sajabina. Ya. Kan itu jelas nipis keimanan model gitu. Yang kayak keimanan sama sekali mana kan? Kalau orang kan nyantai-nyantai saja gitu. Dia yakin dari sekian Allah. Tinggal sempurna berikhtiar, insya Allah dibuka jalan-jalan. Itu. Maka selalu abang mengingatkan ibu bapak, kita para santri, jangan tergantung kepada pemerintah. Pemerintah ge aya batas kemampuannya. Kemudian enak hutang Indonesia loba. Gitu. Itu kajentenan kamari di Tani Mulia 700 jiwanya kondisi ayeuna terindikasi terpapar COVID-19 tak sa RT. Ayeuna di karantina di isolasi teu bisa ka mana-mana. Abi ninggal ayeuna dina ieu status kepala desa. Memang menyadari APBD itu dari APBD di pemerintah tidak mencukupi sehingga dibuatlah ayeuna ieu himbauan oge seruan siapa yang mau ikut membantu. Sekelas kades minta bantuan gitu. Modal kitu Ibu Bapak. Akhirnya di dieu nimbulkeun hiji kesimpulan bahwa teu gantung ka pemerintah. Gantungkeunlah diri urang ka Gusti Allah. Itu. Oke dia ngandung pesan jeung makna, ayo urang bebarengan bangun kekuatan ekonomi. Urang bantu dulu urang anu memang kondisina teu mampu, nu fakir, nu miskin, nu lemah, duafa, yatimna dan seterusnya. Ieu lamun urang bebarengan insyaallah alaikum bil jamaah fa inna yadallah ma'al jamaah. Mesti anjeun bersatu padu, namun anjeun geus ngahiji insyaallah aya pitulung Allah dirinya pasti. Gitu. Jadi tong bercerai, tong pisah, tong memutuskan silaturahmi, kurang babarengan gitu. Nah, iya momentumnya yang tepas gitu. Dina kondisi kieu wabah gitu. Nah, terakhir, wa kamin magrurin yang hari pirang-pirang ayeuna jelema anu katipu hatena ku cinta ka dunia. Loba pisan eta. Bisatri kalawan nutupan Allah kana aib-aib dirina. Kadang-kadang dia buka ku Gusti Allah ditutupan aib urang teh. Ditutupan aib urang teh ku Gusti Allah sehingga manehanana katipu kana hukum dunia ieu. Ngarasa tenang dina kondisi kitu gitu. Padahal orang teh bisa cicing dina hiji titik makana makna hijrah teh gitu. Al-intiqal, berpindah dulu, berpindah minasul ilal khair. Perbaikan diri tina goreng kana hade gerak terus gitu urang mah. Sawal dengan hati-hati meningkat. Tingkatkan dia keimanan kata Tuhan orang, tong ngerasa cukup ku amal nu ieu gitu maksudnya. Nah, maka pondasina amal akhirat ninggal ka saluhureun. Pastabiqul khairat kamari ibu-ibu nu naros nasi artina lomba dalam kebaikan. Teu naon kitu Pak cenah mun abi nempo ayeuna tetangga jalmi surapohna 10.000 abi mendek 15.000 dapung kaelehkeun. Bagus pastabiqul khairat.
Jangan namu tetangga mah sholat duha dengan sebut 2 rakaat tapi dek 4. Bagus fastabiqul khairat. Madamu tetangga mah tahajudna sebut 2 rakaat tapi dek 4. Silakan. Fastabiqul khairat. Para bapak pemajikan itu mangan hiji abi dek nah misalkan. Fastabiqul khairat eta ge. Bener. Maksud media kalau pasar. Nah, itu kita ibu rahimahullah. Yanten tong katipu jeung tong ngarasa tenang dina amal saeutik ieu. Mun urang ngarasa tenang dina amal eta atau mulai perkembangan ya. Kudu terus kurang ninggal jalmi-jalmi memang lebih soleh ke diri kurang. Sudahkah kita bisa mencoba bagaimana Nabi sholat, Nabi ka pecah-pecah sampai Nabi ka bengkak, bisa kabayang lila nantungna gitu. Berarti mun kurang dibayar kurasaan mah mungkin ya salat 2 rakaat. Tapi dina keterangan salatna 4 rakaat ibu teh. Cuman suratna Al-Baqarah, Al-Maidah gitu teh. Berarti startna mah jam 11 bengi gitu teh. Nepi ka subuh. Cobaan atuh kali-kali mah. Nepi ka bengkak gitu. Kumaha sih nu bisa ngabengkakeun subuh teh gitu. Jadi di sunnahna teh salat tahajud mah dililakeun teh tatihna. Tatihna lamikeun. Dina awasan-awasan suratna gitu. Urang can katalar bawa Quran nu badag. Baca wae. Itu. Anu utama ya tadi. Itu yang Bapak rahimakumullah. Enten teras tong ngarasa ayeuna tong ngarasa diri cekap dina poin nu eta, level nu eta. Tong katipu hate urang ku ayeuna Allah nutupan kana ayat-ayat urang gitu. Tong katipu. Ngan namun ayat terus ditutupan ku Allah tong dibuka-buka. Tapi ditip ya gitu. Kadang-kadang aya jalmi itu memang ngarasa dirina bangga itu kamaksiatan baheula. Ya di wilayah ieu. Nanti bisa yang apa nah jelema jadi kada tolong mabok eta urang bareng ngajarkeun buka bangga itu eta mah teu bisa dibanggakeun gitu mah justru ku Allah geus tutupan aib salirat teh nu geus ditutup harus tutup teu kudu dibeja-beja kemudian aib rumah tangga nitip gitu kadang-kadang habis ke Bandungan gitu nya mulai sebutlah sahasana mah menutup aib orang tersebut sok ke Bandungan mau dina statusna gitu atau terserah, kudu batur apal, tutup, terus ditutup ayat itu. Dengan insyaallah, orang pintar nyumputkan ayat, Allah bakal nyumputkan ayat orang di poe kiamat. Itu. Ayat nasi di poe kiamat habat kudu nyumputkan ayat di alam dunia. Di poe kiamat ibu bapak rahimahullah, ayat jelema anu beungeutna jadi bagong, ayat jelema anu antawis bujur di beungeutna dipindahkeun. Oke, jelema anu murilit awakna macam-macam hidung ngebelek-belek padahal bodas di alam dunia nama. Itu. Jeung sajabina model kitu. Eta aib-aib nu bakal ditembongkeun di poe akhirat. Di poe kiamat ge. Diwirang-wirang ku Gusti Allah. Dari antawis kehebatan jelema anu pintar menutup aib diri keluarga jeung sahabatnya, Allah bakal menutup aib-aib dina poe kiamat. Ya gitu. Sini tutup apa aib itu. Terkecuali mun kieu carana urang mukakeun aib teh adalah keur minta solusi. Tapi Omar kudu ka jelema nu memang terpercaya jeung ahli di bidangna. Misal para bapak boga aya mursyid guru ahli hikmah urang sok tanya gitu. Kadang gitu kisah rumah tangga teh diceritakeun ka guru urang teh. Mangga eta mah. Tujuan ada minta solusi. Nu ulah teh tercuma-cuma ngobrol jeung balad gitu. Nah, pamajikan urang mah euy salah urang mah kieu tantong eta mah. Tutup bae aya eta. Supaya fungsina jelas. Kunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Salaki pamajikan teh fungsina kaya-kaya pakaian. Aya fungsi pakaian naon? Nutup aurat, nutup aib. Sakuduna mah kitu. Nutup kana aib-aib diri, saling melengkapi kekurangan satu sama lain. Dan aib ideal mah tah aya. Iwal Nabi bae sareng Siti Aisyah jeung para istrina eta mah memang sampurna. Keur urang mah memang teu ideal. Kadang-kadang salakina soleh pamajikanna acan. Oke kadang-kadang pamajikanna nu solehah salakina teh acan. Dan teu ideal kita mah. Saling lengkapi wae. Itu. Ya, eta panginten bisa kasanggakeun dina wengi ayeuna bios alit wae teu kedah panjang-panjang. Mudah-mudahan alit eta janten ilmu manfaat.